Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ilahil awwalin wal akhirin. Mudabbiril khalaiqi ajma'in. Ba'isi rusuli rahmatan lil alamin. Wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa nabiyina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Ikhwati fillah, azani Allah wa iyyakum ajma'in. Ba'da salam tahiyatul Islam, ma'asyiral hadirin ikhwatal iman, hafizakumullah. Puji syukur kasanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala anu kalayan limpahan rahmat jeung nikmatna ka urang sadayana dina kesempatan dinten Ahad badal fajar. Dinten ieu urang sadayana tiasa tepang deui, tiasa silaturahim di majlis taklim dina kaayaan sehat wal afiat zahiran wa batinan, oge dina kaayaan tentram aman dina lingkungan, oge kalayan hidayah oge inayah Allah Subhanahu wa taala. Urang sadayana tiasa ngisi ngamanfaatkeun waktos bagian tina yuswa anu diamanahkeun ku Allah Subhanahu wa taala, dianggo amal soleh, dianggo hadir ka majelis ilmu, dianggo nyumponan kewajiban anu mangrupikeun parentahan Allah Subhanahu wa taala, khususna nyaeta kewajiban thalabul ilmi. Anu mudah-mudahan dikawit langkahna para bapak dugikeun ka linggihna dina ieu mahfalah, oge kembali na deui ka bumina masing-masing. Mugia dicatat sebagai amal soleh, sebagai ibadah makbulah anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Oge wasilah ieu riungan tiasa nambih-nambih ilmu pengetahuan, memperluas wawasan dina ilmu syar'i demi kesempurnaan ibadah urang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala. Oge mudah-mudahan ieu riungan janten sababiah urang sadayana tiasa meraih kana ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin ikhwatal iman, hafizakumullah. Semoga urang lajengkeun kana hanca kajian dina setiap Ahad anu kadua tiap sasihna, nyaeta jadwal kajian hadis Jawahirul Bukhari. Hancana parantos dugi dina halaman 211, hadis nomor 296. Babu ma yuqalu indan naum wa ba'dahu wa kaifiyatus sholati ala rasuli sallallahu alaihi wasallam. Maka urang terjemahkeun heula. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu wa nafa'ana bi ulumih. Babu ma yuqalu indan naumi. Ieu bab ngajelaskeun bacaan nu diucapkeun nalika rek sare, wa ba'dahu jeung sabadana hudang tina sare, wa kaifiyatus sholati jeung cara baca sholawat ala rasuli sallallahu alaihi wasallam, cara bersolawat ka Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. An Hudzaifah radhiyallahu anhu, hadis diriwayatkeun ti Hudzaifah ibnul Yaman radhiyallahu anhu, mugia Allah mikaridho ka anjeunna. Qala, nyarios Hudzaifah, kana aya an-nabiyyu nabi sallallahu alaihi wasallam idza awa ila firashihi, ketika Rasul menempati
tempat tidurna qala nyarios atapi ngadoa Kangjeng Rasul bismika kalayan nami Gusti amutu kaula maut wa ahya jeung kaula hirup wa idza qama jeung tatkala ngadeg Kangjeng Rasul hartosna hudang tina kulemna qala ngadoa Kangjeng Rasul alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Sadana puji kagungan Allah dat anu tos ngahirupkeun kami ba'dama amatana sabadana tos ngamautkeun eta dat Allah ka kami wa ilaihi jeung ka Gusti Allah an-nusyuru kembali. Urang jelaskeun heula sahadis jantan dina ieu bab bade ngajelaskeun salah sawiya sunnah diantarana tata cara atanapi ajaran anu diajarkeun ku Rasul ka urang sadayana selaku umatna anu mukmin nyaeta doa nalika urang bade sare jeung hudang sare. Oke, termasuk tata cara baca sholawat ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin kaifiat sholawatna dina hadis anu berikutna. Dina hadis riwayat Hudzaifah ibnul Yaman radhiyallahu anhu wa ardhah, saur Hudzaifah keberadaan Nabi di mana anjeunna tos menempati pirosh itu tempat tidur, kasur. Nabi ngadoa, insyaallah ngadoa doa ieu mah teu sarapal sadarnya, walaupun hadisna kapanggih ayeuna tapi doana teu hafal. Bahkan barudak PAUD gitu hafal ya. Bismika amutu wa ahya, malah anu ieu mah bismika Allahumma ahya wa bismika amut, yang di dia bismika amutu wa ahya. Jadi di mana Rasul bade sare gitunya bade sare maka sok maca ieu bismika amutu wa ahya, eta nu paling simpel ya, lebih pondok tina anu hafalan urang. Jadi kalawan nami Gusti amutu kaula maot wa ahya jeung kaula hirup. Naon maksud kaula maot jeung kaula hirup dina ieu doa? Nah dina perbandingan doa-doa sedang ayat-ayat Al-Quran, baik diantawisna dina surat Az-Zumar ayat 47, kemudian di surat Al-Muluk At-Tanbih Tabarok ayat 2, bahwa makna maut ketika digandengkan sareng al-hayya al-ahya itu maknana henteu mesti maut anu dalam arti lepas nyawa ya, pindahna ti alam dunia ke alam kubur, tapi amutu di dieu dihartoskeun ku para ulama nyaeta tidur. Jadi amutu di dieu hartosna tidur atau nepi sare. Nah kunaon sare dibahasakeun maut? Karena penjelasan para ulama bahwa sare atanapi an-naum dina bahasa urang, bahwa an-naum nisful maut, bahwa naum tidur itu setengah dari kematian. Mangga peratoskeun lamun jalmi keur sare kitu nya, seperti jelema nu maot dina harti hilang kesadaran. Jelema keur maot hilang kesadaran, hilang rasa malu ya, kemudian hilang rasa takut. Mata lamun nuker sare misalkan disingsieunan moal sieun hilang kasieun, lamun nuker sare kabuka oratna moal eraeun, lamun keur sare ngaluarkeun gas buang ti katarik moal eraeun, dah hilang kesadaran, hilang rasa malu, hilang rasa takut ya. Lamun komo sarena tibra mah andai kata aya bencana alam
kebakaran gempa bumi itibra masa di ayun-ayun we teh kasihan persis sepertos jelema nu maot nya henteu walakaya. Oke, ketika seseorang nuju sare itu sakumaha dijelaskeun ku Ibnu Abbas, ruhna ngangkat dina luhureun badan, dina luhureun badanna di salila sare seolah-olah diangkat ruhna. Saha nu ngendikeun eta ruh? Allah Subhanahu wa taala. Allah yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut bi manamiha fayumsikul lati qada 'alaihal mauta wa yursilul ukhra ila ajalin musamma inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Allah yatawaffal anfus hina mautiha. Allah anu ngamkeun setiap jiwa ketika tos waktuna maut. Nah, dina sebagian penafsiran di ayat nyata maut dina harta ketika seseorang ke sare payumsikul lati qada al mauta. Nah aya jalma sare begitu hudang waktuna hudang subuh ku Allah ditahan ruhna teu balik deui alias maut nyaan bablas dihudangkeun teh hudang deui ya. Wa yulsul ukhra aya deui anu tadina nyawana digenggam ku Allah waktu sare dikembalikeun deui kana ruhna dikembalikan di kana ya, sehingga hirup deui bisa masih diberi waktu ku Allah ila ali musamma sampai waktu nutos ditentukan ku Allah Subhanahu wa taala. Inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Dina eta kejadian teh aya ayat pikeun jalma anu daek berpikir. Nah karena sare setengah kematian kemudian hubungan orang sareng kehidupan sameme sare Pak. Urang meme sare teh seueur kawajiban-kawajiban, seueur hak patula patali sareng Bani Adam oge urusan kewajiban terhadap Allah Subhanahu wa taala anu teu bisa diselesaikeun sama meme sare. Gitu. Urang boga sangkut paut di meme sare tadi siang. Nah, can selesai maka kaburu orang sare boga dosa can minta hampura maka Islam tertib. Jadi memeh sare teh nitipkeun diri nitipkeun jiwa raga ka Allah Subhanahu wa taala supaya karena ieu sare setengah kematian lamun teh mah dinasibkeun ponok umur moal hudang deui ge subuh lamun geus nitip jiwa raga ke Allah Subhanahu wa taala doa teh Pak sanes nu ieu hungkul aya nu versi lain nu lebih panjang nitipkeun jiwa raga nitipkeun harta segala rupa sampai cek Nabi fa in mutta ala dalika fitil kalailah mutta alal iman. Lamun anjeun sare sapertos kitu dina hartos meme sare teh babacaan heula ngadoa nya dimulai nu pondok bismika amut wa ahya Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa aljatu dhahri ilaika raghbatan wa rahbatan ilaika Allahumma la manja wa la manja illa ilaika Allahumma inni amantu bi kitabikal ladzi anzalta wa bi nabiyyikal ladzi arsalta. Cek Nabi lamun anjeun memeh sare baca doa eta maut dina peuting eta maka anjeun dijamin maut dina kaayaan iman. Itu tarabti ajaran Islam. Manajemen tidur aya manajemen saking rapihna ajaran Islam karena memeh sare urang teu terang bisa hudang deui atau moal da seueur contoh begitu sare subuh teh hudang deui mangkani loba kewajiban loba hak loba masalah anu teu acan tuntas maka lamun urang mautna dina kaayaan iman insyaallah eta sebagai jaminan orang salamet. Nah, jadi amutu di dia maksudna sare ya sare wa ahya hartosna hirup deui maksudna hudang maka mungkin dina waktu orang hudang pan orang begitu hudang teh sadar gulangkep deui nyawa jeung raga
Nah begitu hudang ulah langsung nangtung torolong ka WC nya, urang diuk heula sina sadar heula ingatan sina sempurna. Nah kemudian ku Nabi diajarkeun doa hudang sare, doana munasabah jeung kayaan. Nabi ngadoana nyontona kieu, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Sadayana puji kagungan Allah, muji syukur ke Allah. Muji kana naon? Nya urang masih bisa hudang, hartina berarti urang masih diberi umur. Diberi umur hartina urang berarti diberi kene kesempatan. Kesempatan naon? Tiasa nambihan amal soleh deui, tiasa nobatan dosa nu kamari gitu, tiasa berbagai manfaat ku ayana urang diberi umur ku Allah Subhanahu wa taala. Komo deui ceuk Nabi begitu urang hudang, nu mawi urang hudang teh Pak kudu sambil tapakur. Begitu urang hudang teh sambil tapakur, di samping ngumpulkeun lelemutan kesadaran gitu bari tapakuran, angkat tangan, goyangkeun kaki gitunya, tingali sekitar pasangan hidup ya, istri barudak, perhatikan di lingkungan, misalkan barudak tali berak kene, istri sare kene nya, tapi sehat katinggalina. Di luar henteu aya bom, di luar teu aya huru-hara gitu kan. Maka saur Nabi, man asbaha minkum mu'afan fi jasadihi wa aminan fi sirrihi wa indahu qutu yaumihi paka'annama hizat lahu dunya. Sing sajalma dina waktu isuk-isuk ku Allah dijadikan sehat dina awakna, dijadikan aman dina lingkunganana, oge manehna minimal boga bekal jang dahar sapoe eta, maka eta jelema seolah-olah tos ngamilik kunci kenikmatan dunia. Nah begitu orang hudang nikmat, masih diberi umur, bari sehat, bari aman, maka ucapkan puji syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Sakumaha doa dicontohkan ku Nabi, alhamdulillahilladzi ahyana. Sadayana puji kagungan Allah, zat ahyana nutos ngahirupkeun kami ba'dama amatana, sabadana Allah ngamautkeun kami. Jadi ngahirupkeun di dieu teh ngahudangkeun sabadana urang tadi sare, tapi wa ilaihin nusyur. Pada suatu saat orang tetap bakal maut, bakal kembali ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi doana munasabah sareng kondisi nya memeh sare urang teh tarapti nitipkeun jiwa raga ke Allah Subhanahu wa taala, bahkan harta keluarga. Begitu orang hudang masih di papadinan yuswa bari sehat wal afiat, orang muji syukur ke Allah Subhanahu wa taala nya. Nyata muji syukur urang tiasa hudang deui tina sare. Ieu aturan, ieu akhlak, ieu ajaran Pak mung aya dina ajaran Islam. Ya. Sempurnana Islam sampai urusan sare diatur. Urusan mungkin anu ku sebagian orang dianggap remeh temeh, tapi ku Islam syumuliyatul Islam wa kamaliyatul Islam, sempurnana cakupan ajaran Islam sampai hal urusan memeh sare, hudang sare diatur ku syariat Islam. Itu sempurnana, aya doana nya, aya tata carana. Nah di dia dina hadis Hudzaifah ibnul Yaman ngajelaskeun tentang doa nalika rek sare jeung hudang sare. Alhamdulillah jigana hadis ieu mah tos apal jeung tos diamalkeun gitu nya. Tapi mudah-mudahan di samping tos apal tos diamalkeun, ayeuna dibaca hadisna makin mantep. Naon sababna? Tos jelas katingali coretna lain eceuk jeung cenah. Gitu kan? Ya itu mah inisiatif nu tarhim. Pada hudangna tos di tadi beureunya. Jadi lamun amalan awalna mungkin orang teh ya apal baheula ti guru ngaji, mun budak keur di PAUD gitunya. Ayeuna kapangi oh ternyata bener amalan ieu teh aya ti dituna. Aya dasarna tina sunnah Rasul, oh makin mantap. Nah itu periogina orang terus mengkaji, menggali, belajar Pak.
Karena seueur amalan-amalan orang nutus dilakukan di semenjak mulai balik sampai hari ini awalnya ikut-ikutan heula. Ada ikut-ikutan teh beureun kadang mah meneran aya dalilna, aya nu diikuti teh ternyata teu puguh asal usulna. Alang utuna ti mana. Karena kanyahoan. Maka ku ngaji teh supaya aya pencerahan. Ya, dicaangan mana anu bener-bener tina ajaran Islam, mana nu bagian tina adat istiadat, bahkan aya hal-hal anu teu jelas asal usulna. Maka orang kedah mastikeun naon nu diamalkeun, apakah tos aya dasarna, tos aya tuntunana, itu priyogi ya ku urang diteliti. Dina hadis anu ka-297, hadis anu salajengna hadis nomor 297. An Abdurrahman ibni Abi Laila, diriwayatkeun ti Abdurrahman ibnu Abi Laila, putrana Abi Laila. Qala nyarios Abdurrahman, laqiyani Ka'b bin Ujrata, manggihan ka kaula Ka'ab bin Ujrah. Pakola nyarios eta Ka'ab, ala uhdi laka hadiyatan, apakah hayang teu kaula mere hadiah ka anjeun? Jadi Ka'ab nawisan ka Abdurrahman, hayang teu anjeun diberi hadiah ku kaula? Pasti ngajawab hayang, naam. Saur Ka'ab, innan nabiyya, saestuna Nabi sallallahu alaihi wasallam, kharaja, keluar Kangjeng Nabi alaina ka kami sadaya maksudna para sahabat. Pakulna, maka kami nyarios para sahabat, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, qad alimna, sungguh kami tos uninga, kaifa nusallimu alaika, kumaha kami ngucapkeun salam ka anjeun. Fa kaifa nusalli alaika, maka kumaha carana kami bersolawat ka salira. Jadi pertarusan sahabat begitu penak sareng Nabi. Saur sahabat, ya Rasulullah, upami abdi ngucapkeun salam ka Gusti Rasul, abdi tos paham, tos terang, assalamualaikum. Tapi kami kan diperintah baca sholawat jeung salam. Nah, kumaha cara bersolawat ka Rasul? Kumaha cara kami para sahabat oge umat bersolawat ka Gusti Rasul? Qala, maka ngawalor Kangjeng Rasul, sur Kangjeng Rasul, qulu, ucapkeun ku aranjeun kabeh, Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sholaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kenal ge banyak, kenal? Wauh teh. Bacaan naon? Sholawat dina naon? Tahiyat. Nah, urang bahas ayeuna sholawat anu asli, original, anu sholawat, redaksi sholawat nu original, ya, anu diajarkan langsung ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke para sahabat. Kumaha redaksina? Sampai dijelaskan ini hadis Abdurrahman, ya hadis sahih ya, Bukhari Muslim. Jadi kronologisnya tadi saur Abdurrahman penak kaula penak sareng Ka'ab bin Ujrah, sahabat Rasul. Terus Ka'ab maparinan faidah, satu kebaikan, bahasana hayang teu anjeun dipasihan hadiah. Ieu bahasa anu luar biasa, santun ya, santun oge beretika. Oge sahabat sangat semangat berbagi manfaat. Jadi lamun penak satu sama lain itu nu ditanyakeun teh hal-hal nu manfaat. Anu disampaikan teh perkara-perkara anu manfaat nu berguna, di antawisna berbagi ilmu. Jadi saur Ka'ab hayang teu anjeun dipaparinan hadiah. Lamun bahasa hadiah itu Pak,
berarti pemberian anu berupa cara yang terhormat, ya, hadiah. Karena hadiah itu bahasana pemberian, kata lain seperti sodakoh, ngan hadiah mah bahasana ka jalmi nu dihormati. Ya, jika orang misalkan nganggap guru sebagai sosok terhormat, maka kalau naik barang bere entong sodakoh bahasana hadiah gitu. Lamun kasahana perkara sodakoh. Numawi Kangjeng Rasul teu nampi sodakoh, Rasul nampi hadiah. Ya lamun ya Rasul hadiah ti abdi cek sahabat ditampi ku Rasul, tapi lamun dia sodakoh teu dituang ku Rasul gitu. Itu bahasanya. Jadi hadiah itu suatu istilah untuk menyampaikan sebuah pemberian anu lebih terhormat, lebih sopan gitu. Nah jadi sahabat maparinan nawaran ke sahabat hayong tadi pasian hadiah ku kaula. Hadiah di dia berupa naon? Ilmu. Saur Ka'ab bin Ujrah, suatu hari Rasul keluar di bumi menakan kami para sahabat. Nah begitu Rasul tos di tengah-tengah kami, jadi para sahabat itu disebut harisun alal khair, harisun alal ilm, semangat karena kebaikan, semangat karena ilmu. Begitu penaksanan Rasul setiap saatnya dimanfaatkan untuk bertanya, untuk belajar. Nah begitu Rasul keluar, Saur Ka'ab bin Ujrah di tengah-tengah para sahabat, maka para sahabat naros, ya Rasulullah, qad alimna kaifa nusallimu. Ya Rasulullah, abdi tos terang kumaha cara kami ngucapkeun salam. Fa kaifa nusolli alaika, tapi cara bersolawat ka Gusti Rasul tacan terang kumaha cara bersolawat. Jadi ai ngucapkeun salam tos biasa, tos apal, tapi kumaha cara bersolawat. Maka Rasul langsung ngajarkeun qulu Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ya Allah sholli, moga Gusti maparinan rahmat ala Muhammadin ka Muhammad wa ala ali Muhammadin, oge ka keluarga Nabi Muhammad, kama sholaita ala ali Ibrahim, sakumaha Gusti maparinan rahmat ka keluarga Ibrahim. Innaka Hamidum Majid, saestuna Gusti teh anu maha terpuji nu maha agung. Allahumma ya Allah barik ala Muhammad, mugi Gusti maparinan berkah ka Nabi Muhammad wa ala ali Muhammad, oge ka keluarga Muhammad, kama barokta sakumaha Gusti tos maparinan keberkahan ala ali Ibrahim ka keluarga Ibrahim. Innaka saestuna Gusti Hamidun maha terpuji, Majidun maha agung. Adina ieu hadis insyaallah tos hafal shalawatna kana dibaca tiap salat. Ngan sok janten perbincangan, sok janten pertanyaan, bahkan sampai perdebatan. Apakah dina baca sholawat Ibrahimiyah ya namina sholawat Ibrahimiyah. Jadi lamun urang nguping nami sholawat Ibrahimiyah maksudna sholawat ya, sholawat anu redaksina langsung diajarkan ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kunaon disebut Ibrahimiyah? Karena dina redaksi sholawat ya nyantumkeun nami Ibrahim, ya, Nabi Ibrahim, jadi nisbah kadinya. Ieu sholawat anu diajarkan langsung ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan ku Imam Bukhari Muslim, hadisna sahih. Jadi sok aya pertarosan urang kudu make sayyidina atawa tanpa sayyidina dina baca shalawat Ibrahim. Nah lamun bade numutkeun sakumaha nu diajarkeun ku Rasul, ya diajarkan ke Rasul atanapi redaksi nu asli ti Rasul, karena hadis itu setiap kalimatnya dijaga. Jadi hadis sahih itu perkataan Rasul murni, tanpa ditambah, tanpa dikurang, maka itu hadis dari sisi matan berarti original sahih. Tapi lamun aya redaksi hadis selain perkataan Rasul dicampur, disisipan ku kata-kata kalimat anu selain kalimat Rasul, itu hadis disebutna mudraj, derajatna tiasa janten dhaif bahkan sampai maudhu. Itu sembarangan. Seperti Quran tidak boleh ditambah dikurang, karena lamun dirubah atau ditambah bisa jadi palsu sakumaha nasib Taurat jeung Injil.
Lamun setiap orang diberi kewenangan ngorek-ngorek, punya inisiatif, punya inovatif, ditambah dikurang sehingga hilang keaslian redaksi kitab suci, maka hilang. Termasuk ayat ngan sedikit sabda Nabi Isa, sabda Nabi Musa, riwayat ayat karena ente dijaga, ente diriwayatkan. Maka kelebihan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam urang sadayana di samping Quran, hadis oge aya ilmu riwayatna, ilmu sanadna, silsilahna dijaga. Sehingga sumber ajaran Islam nu utama Al-Qur'an sareng hadis sampai hari ini terjaga ku para ulama. Padahal Rasul terus dijamin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Rasul teh di mana nyarios henteu sembarangan tapi merupakan wahyu. Namun sampai ka urang henteu setiap nu ka kuping qola Rasulullah pasti sahih. Henteu setiap ka kuping qola Nabi pasti benar. Diseleksi ke ulama anu hasan, anu sahih, anu hasan, anu dhaif sampai maudhu. Nah pelajaranna panginten Pak, komo perkataan selain Nabi. Ya perkataan Nabi kudu harus hati-hati, maksud selain Nabi. Lamun aya perkataan-perkataan selain Nabi anu teu dimaksum, teu dijaga, anu sanes wahyu, urang kudu lebih selektif deui. Misalkan perkataan Syekh Fulan bener teu? Gitu kan? Atau riwayat Syekh Fulan, ya biografi Syekh Fulan, manaqib Syekh Fulan, ulah langsung ditelan mentah-mentah. Ya, karena bisa dibuat-buat, bisi aya anu orang-orang tidak bertanggung jawab membuat cerita-cerita bohong ditudingkeun atas nama tokoh tertentu. Akhirnya orang menerima suatu hal yang tidak jelas, bahkan kebohongan. Nah Rasul oge cakan Rasul anu cariosan pribadina wahyu, hakikatna wahyu oge maksum. Rasul terjaga, dijaga, dilindungi ku Allah tina kesalahan. Tapi tetap sampai ke urangna diseleksi. Tapi kunaon tiba-tiba perkataan sosok ulama yang dikultuskan, sosok manusia biasa selain Nabi kok diterima mentah-mentah gitu, seolah bener lamun kaluar ti ajengan eta ti syekh eta gitu kan, padahal terjelas silsilahna. Nah jadi dina redaksi sholawat anu diajarkan ku Nabi ku para bapak katingali memang teu nganggo sayyidina, tapi sok janten permasalahan, sok janten salah paham oge tudingan ya. Cenah lamun teu make sayyidina berarti teu hormat ka Nabi. Gitu. Aya pemaham seperti itu. Jelas ieu pemahaman kesimpulan keliru. Jadi lamun orang mengikuti redaksi sakumaha ayatna ti Nabi sanes berarti maksud untuk tidak hormat. Justru salah satu bentuk hormat ka Nabi disiplin apa adanya yang diajarkan oleh Nabi. Karena ajaran Nabi itu sudah sempurna. Harta sempurna itu tidak boleh dikurangi dan tidak boleh ditambah. Dengan cara disiplin memegang ajaran Nabi sebagaimana adanya, itu bentuk hormat. Daripada menyanjung-nyanjung Nabi tapi kenyataannya ajaran Nabi dirubah-rubah gitu kan. Gitu Pak, ayat satu riwayat hadis oke keyakinan umat Islam khususnya ahlus sunnah wal jamaah, oke di akhirat orang teh bakal dipanggil ku Nabi minum di telaga Kausar, di telaga Kausar. Berbondong-bondong umat hoyong keng syafaat Nabi oke minum di telaga Kausar. Tapi begitu waktunya minum, aya beberapa umat tidak bisa mendekat telaga Kausar, bahkan diusir. Cek Nabi teh kunaon itu umat kami teu bisa minum tina telaga. Saur para malaikat, ya Rasulullah, nah anjeun teu terang eta umat teu bisa mendekat teh, anjeun teu terang eta umat saatosna ditinggalkeun ku anjeun tos wafat anjeun Muhammad, maranehna ngaganti ajaran anjeun. Anu tertolak tina haud telaga Rasul itu karena maranehna saatosna ditinggalkeun ku anjeun wahai Rasulullah, maranehna wani ngarubah ajaran anjeun, ngaganti badalu dinakum, ngaganti agama sampai tertolak di haud Rasul. Nah jadi sebetulnya baca sholawat ya, para ulama lebih menganjurkan tos bae sakumaha ayana
ulah dihartoskeun lamun teu maca Sayyidina badagong teu hormat. Hayang gue bikin analogi piraku cenah ari ka kiai kamu balik begitu rek tampil dipanggil ku MC kepada yang terhormat al-mukarram wal muhtaram al-alim al-alamah al-fadil al-syekh Kiai Haji bla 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 gitu, dipanggil gelar segala rupana ari ka Kangjeng Rasul Sayyidul Makhluqat cenah langsung disebut Muhammad. Ieu teu sopan gitu ya. Jadi artikan bukan masalah teu sopan tapi salah kesimpulan. Ya, salah kesimpulan. Jadi bentuk hormat itu bukan berarti harus menyanjung-nyanjung apalagi nambah-nambah merubah redaksi hadis. Karena hadis itu hakikatnya sami, Pak, wahyu. Ya, selain Quran. Maka tidak boleh ditambah. Namun ketika seseorang memahami bahwa dina salawat Ibrahimiyah tengah tambahan Sayyidina, bukan berarti orang sama sekali tidak boleh mengucapkan Sayyidina Muhammad, tidak boleh, bukan begitu. Di luar redaksi salawat ini nya bahasa pribadi sanes redaksi Quran sanes wahyu orang pada nyebat Kangjeng Rasul, silahkan, itu bentuk penghormatan. Misalkan orang muqaddimah ya, sim kuring tadi membuka muqaddimah wa usalli wa usallimu ala Sayyidina, itu bahasa sim kuring, itu silahkan, itu bentuk penghormatan pakai Sayyidina. Di luar redaksi resmi Al-Quran sedang hadis silahkan pakai Sayyidina, bentuk hormat. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali boleh ya. Bahkan orang Arab selalu memanggil bahkan ke orang biasa ya Sayyid gitu kan, lamun manggil ke orang ya Sayyid tuan. Bahkan orang Arab sehari-harinya kadang disingkat Sidi Walid, Sidi itu Sayyidina. Nah, orang Indonesia kadang Sidi itu jadi Siti. Mata kayak ke kuping Siti Jenar. Siti Jenar teh lain awewe teh Pak. Karena biasanya Siti teh di orang mah awewe. Jadi Siti itu tina Sidi. Sidi itu tina Sayyidi. Ngan dipotong gitu, singkat Sidi, Sayyidi. Itu biasa di bahasa sehari-hari sebagai bentuk penghormatan, silahkan, tidak dilarang, bahkan baik ya. Anu dimaksud tidak boleh teh dina menjaga keaslian, keoriginalan redaksi nas-nas atau nusus asyariyah, terutama Quran kemudian hadis. Jadi itu nak itu tos itu bentuk kedisiplinan dan bentuk mahabbah ya. Bukti mahabbah ka nabi teh mutabaah, mengikuti sakumaha aya nanti nabi tanpa ditambah tanpa dikurangi. Adapun di luar redaksi Quran, di luar redaksi hadis, orang badai nyebat Kangjeng Rasul Sayyidina, silahkan. Saya itu bentuk adab, bentuk etika hormat. Nganu dimaksud teh ulah nambahan redaksi naon nu diajarkeun ku Nabi, baik itu berupa doa atau nabi hadis. Nah, untuk menjaga keaslian. Sebab lamun jalmi diperbolehkan punya inisiatif ngarubah, nambah, ngurangi, lama kelamaan di ajaran bakal hilang keaslianana. Karena agama nu tetap eksis sepanjang zaman di setiap tempat. Pertama, agama anu menjaga as-salatu diniyah, as-salatu nusus asyariyah. Agama nu tetap eksis bakal bertahan sepanjang zaman agama nu masih terjaga keoriginalan ajarannya. Tapi lamun suatu agama ajaran aslina tos bias, tos buyar, tos kabur, suatu saat bakal hilang itu agama. Itu jadi imadul asolah disebutnya. Imadul asolah pilar keaslian ajaran. Lamun terjaga maka agama itu akan bertahan sepanjang zaman, laku di mana-mana. Seperti Islam. Nu kadua imadul adalah, agama anu ajarana mengandung unsur keadilan, mengajarkan unsur keseimbangan. Itu agama bakal bertahan, laku ya sepanjang zaman. Kemudian agama anu mengandung unsur imadur rahmah. Imadur rahmah itu pilar ngajarkan kasih sayang ya, kasih sayang, mengasihi diri sendiri, mengasihi sesama manusia, mengasihi bahkan makhluk, bahkan binatang.
itu agama anu ngandung ajaran rahmah pasti diterima ku fitrah manusia anu lurus. Tapi lamun agama terus ngajarkan kerusakan, agama terus jadi beban, agama terus menyimpang, itu mau laku dimanapun ya. Misalkan aya amalan nu matak cilaka, itu pasti bukan ajaran agama nu bener ya. Ayo misalkan ajakan puasa mutih, puasa 40 hiji poe ulah ngadahar itu, ulah ngadahar ieu, itunya mutih teh ulah ngadahar kadaharan anu tina makhluk bernyawa ya, kayak ning lauk daging hayam ulah ngadahar anu berminyak nya, bala-bala karoket kompor motor ulah eta berminyak geus sanggup bodas bari ulah leuwih ti sahwab cai bodas 40 hiji poe, nyiksa diri eta ya, nyiksa diri. Lain ajaran Islam seperti kieu. Da ajaran Islam ajaranna henteu menjurus karena kebinasaan, tapi mengandung unsur kasih sayang. Terus nu kaopat, pilar nu kaopat, agama anu tetap bakal diterima sepanjang zaman dan di manapun anu mengandung pilar keempat, yaitu imadul hikmah. Hikmah itu pilar kebijaksanaan. Jadi ajaran bijaksana seperti kieu. Salat wajib bari nangtung, salat wajib nutup aurat, salat wajib madhab kiblat, salat wajib kudu boga wudu. Itu aturan pertama. Tapi ketika kondisi seorang darurat, gering, teu bisa nangtung, bijaksana syariat, teu wani teu bisa nangtung bari diuk, teu bisa bari diuk bari sare, sare geus bari ngagoler nyangigir ka kiblat, terus teu bisa teu walah kaya salat ku hate nya jeung ku isyarat, geus teu bisa salat ku hate jeung ku isyarat kubur geus salatan kumaha tuh tahapannya. Asalna kudu kieu, asalna lamun normal salat kudu sempurna, nangtung madhep kiblat, nutup aurat, boga wudu. Tapi kondisi tertentu tos teu bisa hudang, tos teu bisa wudu, tos teu bisa pake pakaian anu bersih, teu aya nu nulungan, teu nu ngabantu, sholli biqadril imkan, salat sesuai kemampuan. Itu contoh syariat anu bijaksana. Jadi syariat Islam itu bijaksana sesuai kumaha kondisi si mukallaf. Nah, ajaran agama anu ngandung 4 pilar ieu maka bakal tetap eksis, bakal diterima ku manusia. Tapi lamun agamana saklek, daya tawar menawar ya, kudu kitu-kitu moal bertahan, Pak, moal laku ya, moal laku. Nah, jadi itulah kesempurnaan Islam. Di antawisna nu paling pertama nu kahiji ya imadul as-shalah, pilar terjaga keaslian ajaran. Namanya alhamdulillah, Pak, orang wajib bersyukur, sangat bersyukur. Sumber ajaran orang Al-Quran dimulai Kangjeng Rasul dugikeun ka ayeuna Fatihahna teu robah, Qur'anna di Al-Fatihah sampai An-Nas ditambah teh dikurangi, dijaga. Jadi terjaga keaslianana. Nah, orang merasa bersyukur, silahkan ngayakeun perbandingan, studi banding jeung agama lain ya. Aya studi banding jeung kumaha kitab suci, nasib kitab suci agama lain. Moal aya nu jiga Quran. Kan dijagana ku Allah. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Kami nu nganurunkeun Quran, kami nu ngajagana, dijaga ku Allah. Nah, bentuk penjagaan Allah geus mah Quran dicetak dina berbagai media sampai Quran dijaga ku hamba-hamba Allah, hamba pilihan hafid Quran. Itu bentuk penjagaan Quran asli terjaga nya kitu kene. Hadis sahih tos terbukukan ya, sampai hadis dhaif pun dibukukan, bahkan hadis maudhu ge aya dibukukan. Maksudnya supaya umat bisa membedakan mana nu sahih, mana nu hasan, mana nu dhaif, mana nu maudhu. Nah, di antaranya aya hadis-hadis mungkin tadi nama hadis eta teh sahih atau hasan, tapi kunaon kemudian jadi dhaif karena di perjalanan nu ngariwayatkeun aya nu inisiatif ngarubah, ditambah dikurang kalimatna, jadi jatuh derajatna.
Itulah maksudnya orang disiplin menjaga keaslian gitunya, keaslian ajaran. Sanes berarti lamun orang baca sholawat Ibrahimiyah dina salat at-tahiyat teu make sayyidina berarti orang teu hormat ka nabi henteu, sanes kitu maksudna. Tapi orang disiplin, ya disiplin. Adapun di luar itu silahkan. Dina obrolan orang ketika Rasul disebutkan nganggo sayyidina silahkan. Teu masalah, bentuk penghormatan. Karena menurut penelitian para ulama, setiap produksi selawat dina versi lain, misalkan riwayat Imam Nasai, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala li Muhammad, sakitu. Jadi lamun orang hayang nyeueurkeun selawat, baca nu Ibrahimiyah rada panjang teuing kitu nya, hayang nu simpel. Aya hadis sahih riwayat Imam Nasai. Nyata redaksina Allahumma sholli ala Muhammad wa ala li Muhammad, sakitu. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu nu paling pendek. Nah, menurut penelitian para ulama, ya ulama terus neliti, redaksi sholawat sadayana nu dicontohkeun diajarkeun ku Nabi teu aya nu nganggo sayyidina. Teu aya nu nganggo sayyidina. Sholawat nariyah. Sholawat nariyah mah sanes sholawat anu diajarkeun ku Nabi. Ya. Teu aya ti nabina teu aya. Itu mah duka ti mana margi sim kuring ge nanya mencari tinanya ka ya orang-orang nu mungkin cek sim kuring bisa ditanya termasuk googling nanya asal mah tidak jelas asal muasalna. Jadi kontroversi cek ieu ti dieu cek ieu ti dieu. Jadi ittirob teh goncang asal muasalna ti mana tidak jelas, tapi tiba-tiba itu tos masyhur. Tos menyebar bahkan lebih populer daripada sholawat Ibrahimiyah. Naon sababna? Make iming-iming lamun suatu amalan bacaan orientasina kaya, orientasina gampang usaha, orientasina gampang rezeki, itu diminati. Baca 4444 bakal kieu bakal kitu nya. Sampai aya kumpulan, lamun kumpulan jika majlis taklim kieu tapi khusus fokus tawasulan untuk kemudahan rezeki, kekayaan, itu peminatnya ribuan, Pak. Ya, sok tingali kumpulan tawasul ribuan. Pokoknya mah sholawat, sholat subuh kaliwat teu masalah. Sholawat berjamaah ke masjid tara. Jadi seolah-olah sunnah Rasul teh sholawat. Gitu. Bari sholawat lagi lain sholawat nu diajarkeun ku Rasul. Nah, ieu kejadian. Tapi lamun ngaji punten ngaji sapertos kieu pembenahan tauhid, pembenahan ibadah, mengenal sunnah memang aya beban, Pak. Matak loba nu sarieun kurang minat, loba nu kasinggung lamun ngaji tauhid, ngaji sunnah, urang dicocokkeun perilaku jeung sunnah, loba nu kasinggung matak peminatna kurang. Tapi lamun cek sim kuring para bapak boga hutang baca sholawat ieu lunas. Bapak kertani hayang mucekil hasina baca doa ieu insyaallah kelar. Dunia segala rupa insyaallah peminatna di mana-mana. Ya. Ribuan nu hadir lagi. Sebab naon? Iming-imingna duniawi, menarik gitu, Pak. Tapi lamun kajian pikeun membenahi diri, ngabenarkeun akidah, ngabenarkeun ibadah, ya seueur anu berat. Karena engke kasinggung. Ya, aya karesep efeknya dicaram ku agama, aduh dekah geus moal ngaji deui. Mata kayak jelema ngaji datang milih ka majelis taklim teh bukan mencari kebenaran tapi cari pembenaran. Asup ka majelis ieu teh cocok. Ya pindah deui. Ka majelis mana deui? Ka dieu teh cocok. Aya mah gini, tah mending aku jeung kayang saya. Ngaji terus kan gitu. Itu lain ngaji mencari kebenaran tapi cari pembenaran. Supaya karesepna sesuai adi salsabila mah ngaji dicaram ngarokok teu cocok meureun ya meureun teu cocok ieu mah gitu. Pan urang mah khasna kudu ngarokok gitu, komo mun kiaina bari ngarokok. Itu cari pembenaran lain cari kebenaran. Hayang nyari kiai nu fatwana sesuai pesanan, pasti loba jamaahna. Tapi lamun anu mengkritisi, ngabebenah, meluruskan, ari anu cari pembenaran gitu mah moal kuat. Tapi lamun pribadina munsib sadar
ingin belajar akidah nu bener, jadi ibadah nu bener kumaha, maka siap ya. Jadi para bapak simkuring wasiat gitunya, pesan. Jadi ngaji ka simkuring mah kahiji kudu lillahi ta'ala. Ku simkuring balik ti dia moal di bahanan wapak. Moal di bahanan jimat. Simkuring teu ngajamin ngajanjikeun bapak getol ngaji ka dieu lancar usaha henteu. Atau jadi beunghar henteu. Ya, karena simkuring henteu ngajarkeun kitu, henteu ngajak kitu. Oke, simkuring teu gaduh ajaran. Simkuring teu gaduh ajaran. Kan nu gaduh ajaran itu hanya Allah jeung Rasulna. Tapi lamun ngaji ka dieu hayang babarengan jeung simkuring, simkuring ge sami babarengan hayang belajar ngabenahan akidah, ngabenahan tauhid, ngabenahan ibadah, ngabenahan akhlak, hayang diakurkeun sakumaha ajaran Allah jeung Rasulna, sakumaha pemahaman salafus saleh, hayu urang sasarengan sesuai kemampuan simkuring gitu. Tapi belum bapak ngaji ka dieu teh hayang lancar usaha, hayang aya pangirut nya, geus aki-aki ge tetep laku ka ABG. Ah, simkuring taluk angkat tangan. Tegaduh amalan-amalan nu kitu. Bisi erek neangan pelet segala rupa. Ya. Misalkan anu keneangan jodoh gitu nu jomblo, hayang nyungkeun amalan supaya aya pangirut, ya. Aya amalan anu bisa jadi laris deui, angkat tangan simkuringnya. Moal ngajarkeun puasa kanuragan, moal beres ngaji ti dieu teu teurak dikadek, teu. Simkuring teu ada amalan eta. Ya simkuring nyampaikeun kieu lamun teh mah aya peureusna aya wani, lain simkuring wani teh pedah teu teurak dikadek. Ya, awak simkuring tong ku bedog ku jarum pentul ge getihan. Tembus. Henteu gaduh jaminan kekuatan kanuragan itu ya. Tapi semangat belajar menyampaikan al-haq, kebenaran sesuai kemampuan gitu. Nah, jadi kembali karena bahasan orang berusaha beragama teh Pak, terutama bagi seorang mukmin, himmatul mukmin bima baqiya min umrihi antus sahiha bi aqidatihi wa ibadatihi wa muamalatihi hatta yuwaffiqa bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Semangat seorang mukmin dina mengisi sisa usiana adalah semangat perbaikan akidah, semangat perbaikan ibadah, semangat perbaikan muamalah, semangat perbaikan akhlak hatta yuwaffiqa bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sehingga akidah, ibadah, muamalah jeung akhlakna teh sesuai jeung sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naon sababna? Sisa usia urang Pak tinggal saeutik deui. Ah cek bapak teh pan geuning urang kieu kene ari lamun ngitu sunnah Rasul mah geuning berat. Sanajan berat Pak sabar. Naon sababna? Sanajan berat terus urang sabar da urang teh meureun hirup moal lila deui. Misalkan urang ayeuna belajar sunnah nya, mulai sungguh-sungguh menjaga akidah, naon anu salah ditinggalkeun. Memang berat, mungkin aya cibiran, mungkin sebagai, tapi lamun mau teh isukan bacakeun dengan sapoe sabarna. Panduang teu terang sisa usia. Dan nu separuh hidup mah geus kalewat lah, geus puluhan tahun. Nu sisana tinggal sabaraha poe deui. Lamun dia merasa berat tapi disabaran, sabar we da tiang sabaraha minggu beuting. Nah maut keur dina sabar, masyaallah. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Pahala sabar itu luar biasa, Pak. Ya, tanpa batasan. Sabar dina ketaatan, sabar berpegang teguh dina akidah anu sahihah. Nah, jadi ya resiko ai barang berharga mah gitu kan, loba nu iri. Jadi urang lamun benar-benar istiqomah dina ajaran Allah dan Rasulna memang seueur tantangan. Karena memang ieu perkara nu istimewa, ya seueur anu hasud. Nah, jadi umat Islam teh anu sieun teh ku orang-orang Yahudi Nasrani, lamun umat Islam kembali karena ajaran Islam nu sabenerna. Karena Islam bakal kuat, Islam bakal teguh, Islam bakal bersatu lamun umat Islam sadar kembali deui karena ajaran nu asli, karena ajaran nu sabenerna. Ya,
Da Islam mangan hiji, Islam nu diajarkan ku Allah jeung ku Rasulna. Jadi teu aya Islam NU, Islam Muhammadiyah, Islam Persis, Islam Wahabi, Islam Salafi, tidak ada. Islam yang diajarkan oleh Allah dan Rasulnya, kemudian dipahami dan diamalkan oleh para sahabat itu. Ya. Aya istilah Islam itu Islam, ya maka dieuna. Itu karena ya lebih memperbesar perbedaan. Kapayuna insyaallah ngabahas tentang doa ketika bangun malam. Ya, insyaallah mungkin dina minggon kadua sasih payun orang ngabahas tentang masalah qiyamul lail, cara salat tahajud Kangjeng Rasul. Karena waktu saparantosna kapan orang cekapkeun sagitu. Mudah-mudahan manfaat, kirang langkung hapunten, hatur nuhun kana perhatosanana. Ditutup ieu diungan ku awasan hamdalah sareng doa kaparatul majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.